Kos goceng itu. Keburu maghrib ya mah ya. Keur naon sih goceng? Keur nangguan Iki, Mang. Oh. Sugan saya dek bunuh diri sorangan doang tadinya. Buset, tebacot. Dek ka mana, Mang? Geus kasep jasa. Tanya, cek anu kasep mah. Biasa, Ceng, budak ngora mah. Pret. Lalajo. Ngora dijeli di Monas meureun Mamang mah. Terserah sia, Ceng. Nu penting mah aing mah ngora be. Alah, kumaha Mamang be sakeluarga. Ai, heuh, Ceng. Oh, kunaon, Mang? Sia nyeluk komeng teu? Teu, teu nyeluk. Eh, serius. Kunaon dong, Mang? Sange nya? Hah? Sange? Jadah sia. Sugan, Mang. Aing geus 7 poe teu katimu-timu nyana. Ya tuh ih, urang mah teu nyeluk, Mang. Waduh. Kemana ieu budaknya? Ai, heuh, Ceng. Naon deui sih, Mang? Ceng, sia nyaho teu awewe nu sok leumpangna sorangan bae. Anu sorangan bae. Heueuh, Ceng. Aing geus 2 kali katimu nyana. Ai, saha nya? Ih, atuh aing teu nyaho. Mangkana aing nanya ka sia. Teu nyaho.